asal lain etanya tadi saya ini teh. Tumben itu sih yang teh yakin mecan balik tarawehan teh. Batur geus malolor deui tadi baralikna teh. Nya ka mana heula itu beuk teh lila-lila teuing. Sakitu peutingna kasieun budak teh. Ih, sorangan sieun balik teh. Tapi da bulan puasa mah jurig oge di ieu. Dicangcang jeung moal sieun kuda gede baring oge. Ena teh da ngararatan rata ieu, mun teh THR ka warung jadi balik teh telat. Budak koplok mah kunaon teh budak teh cenah ngareurewas inung. We aki waris teh di mana ngajangkol lila-lila teuing taraweh teh. Horor mah kunaon? Kan beres di warung heula emang ngararatan THR. Ari sia naon teh yen beberengkes balik teh eta taraweh teh segala dibawa. Nya eta naon? Matakan kudu daek tarawehan emak coba. Tarawehan mah tuh di warung teh menang astor, menang kiripik tuh. Cak aku ge naon mama? Puasa teh puasa weh hungkul. Batur ge salatna tarawehanna atuh emak. Nyaho aing teh emung cara rape puasa hungkul aing mah keur lungse leuleus. Aing warargah keur warargah pokona mah ieu teh. Nya ama satahun sakali tarawehan teh. Mumpung bulan puasa kieu mah loba pahalana. Ari sia aneh aing mah nya kunaha make mawa samping lin mawa mukena. Kek. Eta saha dibawa asal lain eta nya tadi sa ini teh. Mah teh kudu bersyukur. Cenah manu arek pegata tadi teh dibawa tarawehan, balikna nu weu teh. Tak kudu kitu tarawehan mah kudu bebenangan. Budak koplok sugan. Percuma saya ini taraweh oge. Eta senal batu digubug. Nukeurkeun hungkul meureunnya sama alasan kaitu teh ini teh. Bener budak teh eta mah. Heeh, tapi jadi weu teh mah berkah taraweh teh. Coba unggal peuting nukeurkeun senal butut sok teu kudu meuli senal lebaran meureun. Oh ya yen, aing mah suka naik milu ah. Aing teh boga pan senal anu pegat sabelah geuningan. Sugan itu jadi alus kos kitu. Sampai ngajak atuh tadi teh ka aing ah.